Aing boga sanakin tak beruntung aatnya. Pegawaian molor gitu tanya. Ih, aing mati isuk nyapuan segala macam ngelibet. Boga sanaki ngayana sare basare lah. Aing lek kaduhung jaboga anak 8. Aduh, boga sakit bener gawean sare basare lah. Aing kurang naon sih aing nih goyangan ja. Mantap bahen lain teh jobar aing kieu. Pokoknya mah Gusti Agung pokoknya ki aing sare bae. Ih Kang geura atuh hudang geus beurang nek sare bae tah Kang manes laki aing ye aing Kang hudang atuh Kang atuh hudang beurang Kang Aya naon sih mah? Udah ngatuh geus beurang ieu na. Atuh geus ulah haliweuh bae, nek masak bae. Kayak tenang bae akang ge gawe kedeung ge. Atuh kayak ieu keur nyaran ieu ya pagawean keur barang siar ieu sarua bae keur berusaha ya lain HS bae. Ieu sarua keur mikiran ya kumaha ya kaharepna ya ja anak loba pan pamajikan teu kaparaban ya. Lalieur hulu mah sebenarnya mah. Atuh geus beurang hudang. Geus beurang nyar gawean ja anak kudu jajan pan kudu emam di. Geus ari kitu mah aing dek ngeluyur ya kemana tah lah. Geus doakeun bae sugan akang boga pagawean ya. Nya ge ari kitu mah. Aing boga pamajikan ngecoprak bae. Coba omong bae. Kudu sarua salalaki ya liar ya lamun di pemikiran mah. Anak loba, guys, aing dek endit lah. Mak, geus nya doakeun akang ya sugan hasil ya nek nyarep pagawean ka ditu. Nya akang mau nek pamit bae. Geus doakeun bae akang sugan ieu bae ya hasilnya. Geus jeung jajan sending, jajan senong segala anak geus segala lede ya. Pemikiran mah geus pabelit ya, sok hayang nyareun tampar bae ya. Gitu sugan be menang milikan loba gitu kan. Geus nya akang dek ngeloyong bae lah nyar pagawean nya. Doakeun bae ya sugan hasil. Aing pamajikan haliwu bae deh. Aing geus pusing ka ditu nyar pagawean gati zaman kuari mah kudu jeung duit bae. Kudu maling tak kitu aing ya supaya boga duit ya. Selalier pemikiran mah. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang terdapat hilang capek. Sah, ini telepon nomor baru. Kebenaran ya. Sugan-sugan bae pegawaian. Halo, Assalamualaikum. Di mana? Jalan mana? Jeung saha? Pemajikan. Nah motor atuh hujan cuan hujan atuh keur di ieu barang keur di leuweung ya keur nungguan kado barang urusin kado ya. Oke. Tungguan didinya di jalan ke ditu ya. Kayak nyusul kayak nyusul. Tungguan we nya. Godong. Moal teu jauh ya ge. Gedeng doang ya ge. Oke, tungguan we dinya. Oke nya. Ayo dulur barang nama ieu. Majikan anaknya segala. Sugan bae mere duit. Nuhun bae ari loba ieu loba dulur mah silaturahmi ge nya. Aya nu nelpon sugan-sugan mere pagawean. Dasar kitu tah. Pugu aya menyanan pagawean tegati kitu tah. Aya pisan anu nelpon dulur. Sugan bae mere pagawean ari dulur sararukses mah. Dulur sararukses mah nuhun lah. Sugan kecimpratan orang. Mantap. Aing pusing ya. Pegawaian tegak belag pamajikan mabok bae deh. Aing geus kaditu pegawaian mah. Aing pusing ya. Setor doang. Kunaon? Aing pusing mang. Pemajikan aing dicerekan bae ku pamajikan. Gawe gati ku ari mah. Atuh mang. Wajar pemajikan marah-marah ge meureun ge. Atuh selaki ari HSW mah atuh kumaha teu pegal meureun selaki. Pemajikan
Puyeng meureun ge mikiran biaya meureun anak sekolah, anak mamang 8 pan meureun atuh kudu mikir mang jaya otakan meureun. Otakan teu mamang. Tadi yang ngomong asal bae dong aing teu boga otak. Aing sekian keur berusaha ya lain HS bae aing. Barang siar maka dieu ke ditu aing. Atuh oge, kitu ada boga otak mah kudu mikir batur tuh dulu tuh. Si Agus, si Ismet, tuh si Yanah tuh nu bikangna tuh. Atuh pada sara sukses atuh ka ditu ge kana ka kota, ka ditu kemana? Ieu mah es doang mah tuh kumanek sukses, kumanek boga duit pemajikan gak turuat meureun geuna salaki es bae mah. Anak 8-nya sekolah atuh kudu dibiayaan, kudu mikir meureun ge jaya otakan ya, otakna nada dengkul tah. Dia ngomong bae ti tadi ngelunjak dia ya. Aing lain teu hayang gawe ke kota. Kumajing aing teu boga pengalaman, pangabisa aing bisa na di lembur doang. Paling bisa naik tangkil aing mah. Itu doang paling bisa ge. Macul. Geus geura ka ditu tuh dia mah kalau mau gawe ka ditu bener. Geus aing teu gawe. Jelas ya. Jelas marah doang. Ongkoh Longo marah paraban. Aya di manusia doang gitu. Ting, otakan dasar nage ayeuna nama zaman canggih naon bisa. Dasar kumeretek men aing jadi bikang, jadi pemajikan manehna ku aing. Dieureunkeun ku aing, mun kitu mah bikang kitu ku aing dipegatkeun ku aing. Jeung naon dong di bae nu geulis ke. Kitu teh selaki naon dong kitu teh mah. Mana iya masak. Mak. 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 Iya yang mana emu? Mak, Naon? Minta duit bae dia ieu. Jajan tuh, praku kami itu jajan. Atuh dulu bapak dia ceng gawe henteu non henteu aing mah. Diam teh jajan di bae. Mana ya? Kayak nungguin bapak dia heula. Bapakna mana sih? Keur indet keur nyari gawean tah ka ditu tah. Jeung dia jajan engke. Oh, ini ke duit mak. Aceng ke heula si ceng. Geus nyusu bae yeuh. Bawa terus pada jajan. Geus nungguan bapak heula gitu. Bapak mah kebal. Balik makanya. Geus sabar bae nya. Oh, Ya geus ge. Lucu rek acengna. itulah. Iya. Kumaha ieu mah aing ya teu boga duit. Ngomong mah bapak kenyar gawean tapi can boga duit. Hayang jajan baturan geus boga. Jajan Eta dulur ujug-ujug di kota Kelembur nuhun gitu tah. Itu si teteh kunaon ngomong serangan bae eta bating kemana selaki nya geulis ngomong serangan bae dan busi tah teteh tah ditiangkeun lah kunaon ieu teh Lan, kunaon teteh ngomong bae serangan bae eta tuh selaki teteh kemana gitu cieu mang anak minta jajan ja laki sare bae kudu tah. atuh teteh mah tuh untuk minat gitu aja teteh mah geulis kene bahenol kene atuh teteh mah teh lobana menyangan lelaki deui jeung nu sugih jaina mah loba lelaki nu karirna bagus gitu ari selaki teteh na hesting mah atuh teh atuh mendingan ka kota gitu ke ditu neangan selaki deui Teteh mah teh kitu mang. atuh kami mah atuh karunya bae kana teteh ja teteh meureun boga tanggungan boga anak meureun 8 lain atuh segala-galapan sehari-hari kudu masak kudu ngaliwat beureun ge ari salaki teteh ngan hesing doang mah tuh teh lamun kami mah teh atuh mending lompat ke kota loba lalaki kasep loba lalaki karirna bagus teteh mah teu minat kitu teh teu minat kitu teteh ai cek kami mending ka ditu teh lah teh burung kami aya dulur di ieu di Bandung kami nek nyangkeun dulur doang geus di jalan barang geus nungguan di jalan teh nya Gar kitu mah tangkeun ke ditu. hage teh nya karunya kami geus dijagaan bae selaki heman selaki kitu-kitu ge selaki teh nya Nuhun. jore-jore ge selaki teh nya Iya. nya geus teh nya karunya dulur di Bandung barang naon ya hayang silaturahmi ngandar duren dong ieu kebenaran jasa ieu di lembur keur musim duren untung jasa kebenaran amat dulur pada silaturahmi mah kebenaran jasa emang nih bagus terdapat jiwa yang capek tapi dikuat-kuatin. halo mon tangguan di jalan mon tangguan di jalan ya mon ken kadinya
tangguan mon. Kedap ya. Kang, punten. Bade kemana Kang? Iya, barang ngalongok dulu ya terus nepi jalan rek mampir meureun kita. Mampir lagi Kang, mampir. Mohon. Mampir. Mohon. Serangan bae, Kang. Serangan bae ya. Oh, ampura ya. Mohon, mampir lagi. Calik. Orang itu tuh Di leuweung mahonya kan. Kerusim duren ya. mohon ya orang nungguan duren ya. Emang bade kemana gitu? Bade kemana? Atuh lain dulur barang mah di Bandung ieu ayang dar duren meureun keur meujeuna lalu ti keneh di kitu duren Oh, tapi aya sugan hiji dua mah kitu tah. Karunya barang mah dulu jauh ti Bandung. Bandung. Atuh teu jasa eta jauh jasa. Bandung Baboko. Bandung bobokona paling mana teh? Urang ge boga soal ponakan di dinya. Terus salah mah harita tos ameng baheula nya kanya baheula teh ameng. Tahun 2000 genep deui. Ki, kayaknya ya nelpon. Sok mangga. Halo Kang. Mohon. Ai, kunaon? Teu jadi. Kunaon? Oh. Atuh nyangis ke hari kitu mah. Nu hade bae. Awas mau si Dede segala tah. Ari perlu jasa mah ngaran jelema mau ieu megat heuh. Nyangis nu hade bae di jalanna. Musim hujan heuh. Emang saya tanu nelpon tadi. Dulur barang mah eta nu di Bandung Boboko tadi. Oh, kunaon? Atuh tadi nelpon hayang ngedar kadu anakna. Giliran dia menek ditiangkeun teu jadi cenah. Kunaon cenah teu jadi? Atuh biasa ngaran orang kota mah kitu. Sok kadang jadi hendek teu tiak kitu lah. Terus mau jadi ke dia teh jelema mana? Moal doang nama kieu lah. Terus bade kemana ku ari si Akang na ieu? Istirahat deh lah di dieu. Oh geus ge, ya ngilu istirahat di dieu. Mun ya rek milu sareheula kan nya ieu nya. Mun sok Mun. dong. Aduh, capek jasa barang. Kang, urang bade ke ditu nya, jojong bae di dieu. Oh, Istirahat bae, urang aya Mun. urusanna lah di ditu. Oh, mun ge. Mun ya. Milu calik Mun, nya. jojong bae sare-sare. Mun ya. Teu kuat ieu. Ayo Kang. Ayo anu ade Kang. Mun. Nah, kan itulah nyaran. Iya. Eta Ci Ito lain. Tong berasa ayeuna makin geulis heh. Wah, deketan lah. Tapi selakin aya eueuhnya. Ilah. Ceu, Bulan Kang. nuju naon Ceu? Emang selakina kemana Ceu? Gawe Kang. Gawe kemana? Bisa Kang kemana? Emang menek awet. Oh, terus Ucik wari di sorangan bae? Oh, mana anakna? Ayo uter ulin. Kemana? Oh. Akang terus kemana? Iya ya, akan kerenyaran iya be bayang siar ya. Keur usim kadu nong kebon. Mampir Kang tadi ya. Mun. Emang bener ya mau naon teh? Mau naon Ceu? Gua kieu Kang. Mun. Laki orangnya gawe henteu naon henteu. Kunaon teu gawe? Duka teh Kang ngomong mantu gawean, tapi cuman gawean molor are Iya, terus kumaha cenah? atau duit boga duit Kang. Ih, udah mah Akang tiba heula ge. Resep kana Ci Ito ya. Kunaon malah milih si itu. Aku emang jolona kitu meureun Kang. Terus ieu endek jeung situ bae. Nu bener ya. Bener kekeh. Urang geus bogoh tiba heula kana si Ece. Tapi kunaon Ecena kitu henteu deui kana urang. Alhamdulillah aing balik gawe bebeunangan ya. Wah, pemajikan aing saya tah. Wah, selingkuh dong na pemajikan aing tah. Aing mengebelaan moek meuting di kota. Ngebelaan pemajikan jeung anak kuari kunaon eta pemajikan aing makalah jeung lalaki lain. Dipencit ku aing diteangkeun ku aing ke dinya mah. Woi, sadia. Pemajikan aing eta dia. Ulah macem-macem dia. Aih, dia ceceklan leungeun geus mah. Ja eta pemajikan aing, Kang, pemajikan aing tak aing mengebelaan ke kota ya. Ku saking hayang keparaban anak yang pemajikan. Heula Kang, ulah salah paham heula. Urang minta mampir doang ye. Ku teh Ito. Salah paham kumaha? Ku gua aing ngedeuleu akang ceceklan leungeun jeung pemajikan aing eta maksudna naon? Nu kitu mah selingkuh ngaranna eta. Henteu Kang. Serius urang mah teu selingkuh, henteu. Ulah ente dia. Hayo dia.
kurang ngajar dia bebakalan dia ngetan pemajikan aing dia gerak dia kuaing balik didik kadek dia kuaing. Mak, kunaon ari si emak eta malah mau lelaki lain eta ke dia. Itu Kang tadi nyamperkeun lagi ka Ih, tuh bawa keru nyata kana akang ngebelaan ka kota muek meuting nyaran iya jeung para anak jeung para emak ari emak di lemburna dong kieu mak. Waduh. Parah ya mama. Bapak nges balik. Minta duit Pak. Iya dia. Datang ngedel sama dia ya. Tadi mau lelaki ke dia. Emak ya selingkuh. Bapak Ih. kergawe jing. Selingkuh Pak. Bapak mengebelan muek meuting Jakarta ari emak di imah doang kieu. Emang kemana bae sintingna? Pas ulin. Ulin bae jeung lain di imah bae ngajagan emak ya. Minta duit cing kena emak tadi bere. Iya emak tuh bawa kerunya meureun kana akang. Akang mengebelaan ke Jakarta muek meuting hayang kejajanan budak jeung pamajikan. Ari pamajikan di dia nama lelaki lain. Cerek kanan, ulah dicerek kanan. Ulah dicerek kanan. Hilap tadi mah Kang. Ulah sekali deh doang kieu. Geus ya. Geus deng cicing deng geus lawakat cicing. Yang geus Kang, mah hampura tadi mah hilap. Geusnya ulah kakituan deh geus kudu karunya kana anak ya. Kiraku nek kakituan bae.